Yang. Langsung Cecep. Ngomong aing. Ulah embung-embung enak jorgen. Urang lah jorgen. Embung aing mah, teu boga duit. Cak aing copet koropak ayeuna. Mumpung aya waktu keneh ieu can peuting. Pokona aing embung nyopet korepak mah. Aing tanggung jawab. Daripada ku aing dipecat jadi anak buah aing. Cep, aing sieun kawalat. Moal ieu. Aing tanggung jawab. Bener ya? Akan kita ke dia akan babarengan ieu. Hayo tuh sia. Di mana? Aing anu nempokeun jelema, sieun operasina. Kade ke aing mah sia eueuh deh. Ieu ke ku aing lampuna dipoekan heula. Bener ya? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ampun ah, karek nempo organ sakedeung garelut we jeung garelut marebutkeun naon sih? Aing daripada kitu mah aing balik we, daripada aing kapancing kitu mah ku aing tarenggelan barudak ieu. Karek dua lagu eta. Aduh aing memeujina keresep ieu. Ampun ah. Ah daripada mending molor aing ah. Balik we aing ah, pusing. Yang, yang, naon? Ini ton. Aing minyak. Aing ieu we. Sia marmot aing Cep ah. Moal ieu sare. Muak aing sia Cep ah. Cep, Sia geus aing naik ayo aing aing bukan di dieu. Ayo kumaha tuh? Dulu mumpung cara jelema sih naik ayo. Aing sia eta Cep ah. Moal ayo aing bukan di dieu. Tunggu, tunggu. Tungguan. Buruan, buruan. Ih, mau dibelon gila. Tungguan, Cep. Ih, aing gila. Tungguan, goblok. Loncat, loncat, loncat. Aduh, ting. Cih. Siga mau keropak. Di di Ayo, sok. Lah, lah. Ini kunci. Kumaha ya? Dan bata, bata, bata. Eh, siapa mau leutik nu gedean, nu gedean mah. Wah. Cep, kan. Cek aing ge yong. Yong, organ yong. Oh, bojep. Anjing gocapan. Si aing nyawer meureun. Heeh. Ieu 2000. Bae mah euy. Mantep. Waduh, sigana keropak masih dicokot sih. Mantep yong. Cek aing samarek embung wae sih. Aing palawur Cep. Tenang sih palawur wae. Saya tanggung jawab sih. Lamun urang buka milik gantian. Heuh. Ku aing kudu ditewak ki budak ieu. Wah, lumayan ieu. Urang belajar organ sih. Ayo. Eta keropak di mana eta? Sia. Sia Jepi. Eta keropak naon? Sia. Ya, Meng. Mending kan dibagi tilu, Meng. Hah? Mending kan dibagi tilu, Meng. Sia. Oh, ku aing. Goblok sia. Ngerakeun aing sia mah. Aduh. Ih kumaha keropak apa dibalikeun deui ku aing ka si dia. Aya wae si goblok si Jepri ngerakeun aing wae. Aduh. Alhamdulillah aing boga rezeki ya. Keur barudak. Sia mah suka lompat bolong. Eh sia kabeneran. Terus di mana itu? Aing keur boga rezeki sia teh di mana sih aing kitu ah? Caruh teu bonang. Lu bener sih ya? Buset, deung kudu eta tadi merek mangga. Aing boga rezeki ka sia ya. Yo sabungkus ewang. Aduh. Nah, Nuhun ya Kang Lek nya. Heh, mending gagah terus di mana Kang ya? Ya aing tes biasa bisnis, aing cair inget aing kerekan. Heh, nuhun ya. Ade. Ade kasa komeng pasti ya. Heeh, komeng aing urusan kedeung Ya, saeutik. oh, ari ketua mah jeung ketua amprok nanya. Ari ieu mah lumayan sih. Nuhun Kang ya. Ya nuhun Kang ya. Ayo nya. Eh, siap. Nuhun Kang. Yuk. Komeng di mana ya? Tuh hari dong pisan. Aing jadi teh dah momok keropak di aing era ku batur. Sing sana aing nyopet di. Berat gitu jauhnya. Ampun, rasa kopi hutan. Aing capek. Eh, kebeneran sih Meng. Ayo Kang. Aing tadi ka imah maneh. Ayo sih. Aing pagawean. Wih, boleh. Eh, sia teh mau keropak masjid gini ya. Oh, iya keropak ya Kang. Wah, sia maling keropak ya si aing mah nya. Maksudnya kumaha sih? Tidak Sia eta maling keropak eta keropak geus dumuk diceleungeun sia. Aing tuh terus nyelametkeun keropak iya. Emang atas di mana keropakna? Aing tadi geus nonton organ. Aing nyopet keropak, aing teh sa jelema mana? Ah sia meureun. Sia maksudnya kumaha sih? Aing capek-capek sih dituduh-tuduh kieu. Nya lamun lain sia teh geus dumuk dileungeun sia. Yo dengekeun ku ente kalek. Walaupun aing jelema teu baleg. Oh banget aing kudu nyopet keropak mah. Tong nuduh-nuduh kitu atuh. Yo, geus dumuk dileungeun sia eta keropakna. Teu gari keropak-keropak acan sia mah hirup teh. Piraku Kang sekelas saya kudu maling keropak. Oh, ai sugan aing teh sia saha si nu malingna? Si Jepri Kang. Si Jepri. Heeh. Benang di mana sih? Eta di kebon. Aduh untung aya aing. Eta tadi nama ku aing ditarok sirahna. Aing mah ieu bareng kancung ka masjid anterkeun. Aing bari saya pro sia mah Oh, iya. si aing mah. Nah, piraku aing sekelas aing kudu maling keropak ngerakeun atuh Kang. Sugan teh sia mah nu malingna aing. Piraku aing Kang. Teu hidang si Jepri mah. Aduh. Eh, perlu ya urusan masalah ieu pagawean jeung akang teh. Oh, boleh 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 boleh. Kumaha Kang? Jadi kieu. Aing menang pagawean. Heeh. Maksudnya bareng orang gawean kuduaan. Buset ya mah. Bisnis gede ieu. Bisnis sih Kang. Proyek kedeung deui. Oh siap, pokoknya ku saya di backup Kang. Enak naon Mas? Leuh, kata mah geus duit. Pelem. Pelem eta mah geus lain mantep. Leutik eta mah. Sip. Geus teu itu Meng. Baturan tuh Kang, ka jero. Duh, poe kah? Kadinya gimana kok si Ayo. kuda baturan. Baturan baturan ka jero. Itu yuk. Itu bang kieu mun baturan wae. Poe ih. Nah, di mana Kang? Jadi cari deket Pak Imaran. Heeh.